Guys, jangan lupa subscribe, like, komen di YouTube channelnya Temulawak. Wah, ini gokil banget. Lo harus lihat. Gimana? Terus beli paket. Aing anjing aing meuli makan anjing. Tidak, aing. Heeh. Eh anu semua anjing. Bersih sih kan meureun. Aing jangan kontannya, kontannya, kontannya. Nah, kebeneran aya roti. Mang, beli roti, Mang. Hijina sabaraha duit, Mang? 2000. Murah amat, Mang. Iraha kayana. Hiji mah ceban ke gocap. Ieu rasana aya naon bae? Coklat tuh, strawberry, strawberry. Eueuh rasa jengkol jeung pete. Oh, Mang, aing hayangna rasa jengkol jeung pete. Jieunkeun Mang 10. Nu gocap. Oh, bentar kaya. lah, kamu saya. Wah, sorangan doang. Kita keur nyusu. Emang masih bahan masa pertumbuhan. Ngerokok tuh, rokoknya boga tuh. Pak, ente, ya. Urang pesen kopi tadi mana? Teh, mana kopi urang? Nyin, nyin, makan makan kontangan. Eh, nyin, ngomong-ngomong kontangan, unangnya makan kontangan nyin. Mau kunaon? Nyin, urang. Nyin, urang eh di tanah umak nggak di tanah. Unangnya makan kontangan. Kajian tuh. Nyin, yang makan nyin nyin wae, emang galak mah nyin. Nyin, emangnya nyanyi undang-undang deui. Embung sih. Nyin, ah gitu, malah nyin nyin kan, ini unang makan nyin nyin. Nah tuh. Nyin nyin Sini mungkin nggak kan apa? Nyan, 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 nyuan, nyuap, nyuap aja. Nyuap, nyuap. Nih, nyaman nyanyi wae. Nih, nyanyi. Ya. Ada mau nyanyi nyau, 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 mana? Nyau, nyau mana? Ini nyau, mana? Nyau, nyau mana? Ya. Punya kan? Ini nyau kakak. Pegang tuh. Hah? Nyau. Dan. Ente. BLT di Sokot can, di kelurahan. Non, BLT encan. Encan. Nu urang mah geus urang ka keneh tes nyokot. Hei. Itu ka mana di dieu bae? Ka mana? Urang ka Bojong yuk. Hah? Ka Bojong. Ka Bojong. Naon? Jalan bui teh naon yuk? Ya. Ya, eh, nyin. Ngomong. Ya, bener ini enak kan. Encan. Hah? Encan. Iya, aduh, nyin, nyin. Gaji aing kurang pan, gaji sakitu mah moal cukup. Encan aing daang. Nyin, nyin, aing anu nyin. Kumaha nya? Eh, nak nyin. Urang nek ngaji kumaha mae. Nek nyin uling nyin. Nah, iya, tapi kan eueuh jang kontrakan kumaha? Heeh, nyin, nang anya nang urang ih nyian nyong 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 menyuangan. Terus bayar kontrakan kumaha ieu urang? Eh, nyin. Eh, nak nak mau awatnya. Hei, penting urang ka imah janda yuk. Ulin. Janda. Kopi lah. Saya. Eh, Tommy. Nah, si Bapak terus beli roti. Tidak ngajian kontrakan ge aing mah. Kemarin geus Bapak. Cuman ai anyun jeung nyue mah can ngapanggih. Si mak mah nanyakeun ka aing bae tuh. Ih, sia. Tapi nyana ngomong nama cenah geus garajihan. Ke ku Tommy Atuh geus tagihan itu, tagihan. Tagihan Heeh. itu. Ada eta kenang di dinya. Ih, aya warung jandaan bejakeun ah ka mama. Ngeunah kan? Gandeng sih. Bener gitu. Mah. Ayo kopi heula. Eh mah bejakeun keun ka mama. Nah, kan. Coba aing lah. Eh, nyin, nyin. Nek mama mama nanya kumaha nyin. Mun mama Nanya naon? nangih, mun nangih ka urang. Ya. Kumaha tuh? Coba gak ide teu? Dong, mun banyak mana anjing mun aing. Nya, kan mau aing. Jadi nya, lamun bapak nangih ka urang, urang ngomong geus mene ka emak. Lamun emak nangih ka urang, urang geus ngomong nangih geus geus mene ka nomoy. Mun Tommy nangih ka urang. Siapa mau sih? Hah? Pokoknya gitu lah, mun ngopi nagih ka urang, urang beda geus ngomong geus banyak kan ngomong gitu nya. Eh, lah aing mah ngilukeun bae. Lamun ngopi ngopi nanya geus bayar ka bapak. Nah. Eh, Din, Nah, Ih, nah. datang-datang. pinjem duit dong. Ay, ngop dong. Ungu urang yang bayar kontrakan heh, nya. Nih, nih. Gue juga buat bayar kontrakan ini, nggak punya duit, mana belum kerja. Dan ngawe. Oh, enggak nyi urang yang an nya. Urang yang bayar kontrakan eueuh. Oh, si Sidin kemarin ngejanjiin nyariin gawe, mana? Belum ada, ntar gua tangan lagi. Kontrakannya. Aduh. Ya, nggak kontrakannya. Buset, pelit amat. Oh, no. Nah, ya. Nyanyi nyo. Kumaha ieu urang mau pemasukan kieu? Aduh, jangan manggil jelema yo. Can aya. Aduh nyokot ke naon maling ke kumaha sia? Aduh, maling. Nah, ayo jeung lewat ya. Tarik. Kumaha bos? Itu lalawuran. Hah? Ih. Bejakeun ku aing ka anak aing si Tommy. Sa Tommy, emang sia nih? Anak aing Tommy lu paling ganteng kasep. Saha? Tommy. Anu mana jelema mana? Jelema tah ka dieu ayo geura. Geus bejakeun ka Tommy ka ditu. Gembang. Lalawuran tuh. Oh, awas. Jangan, jangan, jangan. Nang tangguhan bos diri bos. Oke, siap. Aku asli Jawa, Mas. Dari Solo. Sekarang diamnya di mana? Jamnya. Diamnya. Oh, diamnya. Diamnya di kontrakan Baba. Aduh. Oh, kontrakan Baba. Iya. Kagak bener tuh kontrakan. Iya bener, Bubu. Kemarin saya dikasih kontrakan yang kasurnya besi pada narojol. Emang kagak bener itu mah. Gua udah bayar mahal-mahal. Atuh Tiga iya. gua pesen kontrakan. Makanya sekarang saya minta pindah, udah dikasih pindah. Cuman gabung sama Nyue sama Sidin. Ntar gua ngomongin deh. Emang kagak bener itu. Beteng aing jadi mules kieu. Astagfirullahaladzim. Naon sih Baba dipalak? Dipalak di ditu. Dipalak di mana? Itu gua preman. Eh, beteng Tommy mules ya aing ieu. Lah geus kena bungkur ieu beteng aing. Dek mana lo itu tuh tuh. Ah, aing bungkur aing geus kaluar. Iya, Bapak, jelema mana? Oh, sia Tommy. Ya anak sia. Mana sang? Ipan, Bapak, pan bukna ge kos buntut oge. Ih, serem amat, Bapak. Iya, bener aja jelema mana? Ipan, Ipan. Aduh, Bapak, eta bu. Tuh, Bapak, apa sia kita karunyaun sia tuh? Aduh, Bapak, ieu serem jasa ieu bukna ge kos buntut Silakan dia oge, tuh. Bapak, oren. Woi, woi. Nih, pan sia kabur. Samperin bae kali ya. Ya, nanti kita samperin aja. Gua bayar mahal-mahal tuh kontrakan. Kontrakannya kayak gitu. Emang begitu, Bos. Saya juga bingung. Aduh, ngeunahnya kolot-kolot lu lompatan budak leutik. Bapak tes dipalak Bapak tuh tadi ku preman. Dipalak usaha. Preman mah. Nah, di mana duitna? Eta di kontrakan. Ih, si Tommy. Kalau gua geus si Tommy. Pokokna teu seuh aing mah. Di kontrakan. Mah, bener bener ya. Kolot jeung anak sarua anak. Bapak, bapak. Dan hiji ge. Si Tommy kenapa? Dihukum anak mah. Ya, bapak ayeuna bagian nyapuan. Tuh, sing Aku bersih. mah nyapuan. Si Tommy naon? Mak. Bukan, jero. Ya, aing nyapuan. Bapak majikan gitu. Anak di alam bae ini bos gitu ge.